اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين رحمات anu datang nanti Gusti Allah bisana urang hariung di tempat dieu biasana dipakai ibadah ke Gusti Allah, zikirna, solawatna, jeung nu lainna. Ieu tandana kanyaah Gusti Allah ku urang, diseredna urang saluaran di tempat ieu, digerakkeun anana sampean urang tepina ka tempat ieu, tanda kanyaah ti Allah. Teu sakabehna manusia anu bisa nyicingan, anu bisa ngalengkahkan kana sampean anak tepi kana tempat ieu ajeu manusia pialter teu bisa ngamempatkeun ieu tempat aya anu bisa manfaatkeun kana ieu tempat ku jalana zikir jeung salawat ngancan bisa manfaatkeun di mana kami hadirna di tempat ieu mere tasyrif tausiah ka anjeun bi hartina gugur dina masalah ilmu geus beunang ku hasilna iblis teu bisa nyicingan kana tempat ieu bari jeung saminggu sakali. Jalan anu sabenerna keur urang ibadah di tempat ieu ku jalana zikir jeung salawat komo jungjunan aya di tempat ieu naon mangpaatna keur urang kahiji naon anu disebutkeun kamari ku jungjunan waktos dongkapna kaping 12 Rabiul Awal dina nyariosa naon tentang tina kamotan urang. Mangpaat ieu tempat kedatangna sakaratul maut. Mangpaat di mana nyawa urang lepasna tina jasad urang. Naon anu disebut mangpaatna ibadah di tempat ieu ku jalana zikir jeung salawat. Ngeunah dicabut nyawana ku malaikat Ajroil. Dipapageun ku malaikat. Naon anu dibawa ku malaikat? Boeh jeung minyak anu seungit dipapageun urang. Beda jeung tara zikir ka Gusti Allah. Beda jeung tara ibadah ka Gusti Allah. Dipapagna ku malaikat Ajroil tina heurasna nyawana lepasna tina jasadna. Keur maese digebuk ongkoh. Kita keluar dipaksa ku malaikat Ajroil syariatna hakikatna Gusti Allah. Tah ieu sing keungkeur.
Adek kira anjing. Manusia ngesloba anu tua satena. Manusia nges arambung jari kir ka Gusti Allah. Jamana geus beda, jamana geus rusak. Ancurna alam dunya geus deukeut. Maraneh teu boga kasedih tapi kami anu dijadikeun ka kasih Gusti Allah anu bakal ngalawan si Dajjal laknatullah. Deketna ieu alam dunya rek angges, deketna ieu Dajjal rek becil. Kami anu sabenerna sedih Ustaz. Naon sababna anu pake kasedih kami? Sabab kami anu dijadikeunna satria pininggir teta. Ya, anu bakal gugur dina peperangan ngalawan si Dajjal laknatullah beulah dua antara sirah jeung kahandapna. Tah ieu anu dipake berkas sedih ku kami. Sabab kami teu bisa ngalawan si Dajjal, ieu takdir di Gusti Allah kudu eleh cek Allah. Aya deui anu bakal menangkeun kana peperangan ngalawan si Dajjal. Ari manusia anu hirupna di alam dunya ongko-ongko bae cari cing bae tidak pakai pikiran-pikiran anak. Naon anu ngaruksak kana pikiran manusia? Naon anu mantak ngajauhkeun kana pikiran manusia datang anggeusna di alam dunya? Sabab dunya anu keur ngabibita ka urang. Seurina Dajjal geus kadenge lamun kadenge kumarane. Naon seurina si Dajjal sabab bungaheun arek leupas tina panaliti Gusti Allah. Allahu Akbar. Eta saleutik kami mudah-mudahan geura anjeun sadayana anu jikir bae di tempat ieu ulah leupas dina tempat ieu sindaek ngamanfaatkeunana ieu tempat. Geus dumuk ka barokahan jeung mujizatna geus aya di tempat ieu kade. Dina mujizat ti kami amanana keur anjeun. Lain mujizat waktos jumanangna cujunan di alam dunya. Tapi mujizatna di tempat ieu dilungsurkeun ku Gusti Allah keur urang keneh. Engke jaga di akhirat bakal meunang pitulung lantaran mujizat anu cicingna di tempat ieu. Ari barokahna geus aya keur urang geus nenggar ka urang geus karasa ku urang. Barokahna ilmu, barokahna kepar ka kasih Gusti Allah anu sok dititah ku urang. Geus karasa ka barokahna ieu tempat geus bisa nyageurkeun umatna jungjunan.
bisa pagnanulong kabarokanan na itampat. So, di kami manang ijin, anjin tan, teruskan. Mohon mo na, alhamdulillah. Mudah-mudahan karep na naon. Ano ku anjin dicita-citakan sing hasil pamangsa dan anjin. Amin. Sing kaya ridho di Gusti Allah. Amin. Kami satu kangen anjin. Ulasion berjuang ke umat dan tuntunan. Amin. Ke merangan kejoliman. Jeng ruksak na manusia.